Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi amarona bil birri wassilati wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, syahadatan tuballighuna ila a'la maratibil irfan. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-musaffa min musasi adnan. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi iman, amma ba'd. Faqad qala Allahu azza min qail, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Para hadirin, para bapak, para ibu, wabil khusus ke para kiai, para asatid, para tokoh masyarakat, aparatur pemerintah, di Bapak Kapolres sareng reng-renganana, wabil khususil khusus guru urang sadayana, pembimbing urang sadayana, wasilatuna ilallah, wasilah urang terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Kersana pun Bapak, mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala dipanjangkeun yuswana anjeunana dina ngadidik urang sadayananya. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, ieu acara haul almarhumain Kiai Haji Mahmud bin Aki Haji Baniji sareng Umi Hajjah Hasanah binti Mama Syadzili. Mudah-mudahan ieu dua almarhum anu keur dipangantenkeun ku urang sadayana sing mendapatkan kegembiraan anu luar biasa, sing mendapatkan, sing ditambah-tambah martabatna, derajatna di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, tujuan pajada teu aya sanes adalah memperbaiki kana hate urang nu tadina kotor supaya bersih, nu tadina hideung supaya bodas, nu tadina poek supaya caang. Taya tujuan pajada para hadirin. Namun priyogi kauninga bahwa kebeningan hati, bersih nak nu jadi hate, caang nak nu jadi hate, itu dengan kamalul usroh, sempurna dalam pergaulan. Dina kitab Asnal Matolib fi silatil aqarib karangan al Imam Ibnu Hajar al Haytami, anjeunna nguningakeun bahwa sofaul qalbi wa zakauhu, kebeningan hati, kebersihan hati itu adalah fi kamalil usrati, dina sempurna dalam pergaulan. Maka Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan di antara makhluk-makhluk Allah subhanahu wa ta'ala hiji jalma anu mana di jalma tersebut bisa kumpul sakabe manusia, kumpul dulur, kumpul umumna para ikhwan seagama. Nah, di antawisna jalmi anu jadikeun ku Allah subhanahu wa ta'ala sebagai tempat perkumpulan ikhwanul muslimin, kersana bapaknya, Bapak Ajim di dia. Anjeunna memiliki, anjeun teu boga naon-naon. Bapak Ajim itu teu boga naon-naon. Naon sok coba? Terkecuali
anjeunna memiliki qalbun yuridullah, memiliki hati anu yuridullah, menginginkan Allah Subhanahu wa taala. Modal anjeunna itu satu, qalbun yuridullah, memiliki hati sanubari anu luar biasa, anu mana hati tersebut la yuridu illallah, tidak menginginkan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka ku hati ieu para hadirin, sakabeh jelema menghadap ke aranjeunana. Di anjeunana kumpul pala dulur, di anjeunana kumpul keluarga, di anjeunana kumpul para tetangga, bahkan di anjeunana kumpul manusia dari tiap daerah, tiap tingkatan kumpul di anjeunana. Saya ingatnya karena ucapan Muhammad bin Wasi radhiyallahu anhu. Al-Imam Muhammad bin Wasi dina kitab Majma'ul Ahbab ditukil, anjeunna nguningakeun bahwa man aqbala biqalbihi 'ala Allah aqbala alaihi qulubul mu'minin. Sing saha-saha jalma anu menghadap dengan hatina ka Allah Subhanahu wa taala, aqbala alaihi qulubul mu'minin atau aqbala alaihil mu'minuna biqulubihim, maka sakabeh orang-orang anu beriman bakal madep ke anjeunana, kumpul di anjeunana biqulubihim, dengan hati-hati aranjeunana. Maka para hadirin, urang kumpulna urang di ieu tempat satu tujuan, meskipun orang beda tempat ya, beda daerah, beda lingkungan, bahkan ti awalna beda didikan, tapi dipajada disebabkan ayah hati anu iqbal ke Allah Subhanahu wa taala, anu sidqul iqbal, serius iqbalna ke Allah Subhanahu wa taala, maka sakabe hati ku Allah ditarik, sakabe jalma-jalma anu beriman ditarik ku Allah Subhanahu wa taala, kumpul dina ieu patempatan. Maka para hadirin, ieu teh ngajadikeun contoh bagi urang bahwa makrifat ke Allah Subhanahu wa taala, pengenalan hati terhadap Allah Subhanahu wa taala itu moal sampurna, angin terkecuali. Kunaon cenah? Ku kamalul usroh, kesempurnaan dalam pergaulan. Sehingga kudu kumpul di urang saarea, urang kudu bisa ngumpulkeun dulur, bisa ngumpulkeun tatangga, bisa ngumpulkeun bahkan musuh kudu dikumpulkeun ke urang. Hadirin yang dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala menjadikan rahim, kerabat, keluarga itu adalah merupakan mir'ah, yakni cermin ya, bagi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika orang bersilaturahmi ya, jeung sanak baraya jeung keluarga, patepang jeung keluarga, berkumpul jeung sanak baraya dengan hati anu saling mencintai, maka disitulah orang berkumpul jeung Allah Subhanahu wa taala. Di hadis Tirmidzi riwayat Abdurrahman bin Auf radhiyallahu an, itu Abdurrahman bin Auf anjeunna ti Kangjeng Nabi langsung ti Gusti Allah, hadis qudsi namina. Allah nguningakeun ana Rahman, kaula teh Ar-Rahman, khalaqtur rahim, kaula menciptakan rahim, yakni kerabat, keluarga, sanak baraya, dulur. Kaula menciptakan dulur, menciptakan saudara. Wa syaqaqtu laha isman min ismi, jeung kaula mengambil untuk rahim tersebut nama daripada nama kaula, mana Ar-Rahman. Ar-Rahman terdiri daripada 3 huruf asal para hadirin, hiji ro, kadua ha, katilu mim, adapun alif jeung nun eta hurufna huruf panambah. Maka teu direken huruf panambah itu fi aslil makna, dina asal makna. Akan tetapi huruf panambah itu untuk menunjukkan, memfaidahkan makna di luar asal. Diambil daripada kata 3 huruf ro, ha, mim untuk rohim. Rohim hurufnya sabaraha? 3, ro, ha, mim, artinya sanak, dulur, keluarga.
Maka kalimat rohim anu bahasa Sundana dulur keluarga itu diambil daripada jenengan Allah Ar-Rahman. Maka Allah Subhanahu wa taala meningakeun paman wasolaha faqad wasoltuhu. Sing saha jelema anu nepungan keluargana berarti faqad wasoltuhu, berarti eta jelema geus nepungan ka kaula. Waman qata'aha faqad qata'tuhu wa batatuhu. Sing saha jelema mutuskeun keluarga maka faqad qata'tuhu, maka kaula ge bakal mutuskeun eta jelema wa batatuhu, putus dipegangkeun ku kaula. Nah maka para hadirin, moal bisa hiji jalma wasola ilallah sampai ke Allah Subhanahu wa taala, terus moal bisa hiji jalma ngabersihkeun kana hatena, ngabeningkeun kana hatena lamun teu aya silaturahmi, teu aya. Maka para hadirin penting palebah dieu nya urang jeung dulur kudu ararakur, dulur saagama, dulur kerabat, sanasab, kabeh urang kudu akur. Nah, salah satu di antara asbab wuslahnya, salah satu asbab wuslah, asbab orang bisa nyampai ke Allah Subhanahu wa taala itu adalah birrul walidain. Birrul walidain. Nah, sedangkan birrul walidain moal sampurna angin terkecuali kudu berbuat baik ka setiap jalma anu berkaitan jeung indung bapa urang. Setiap jalma anu berkaitan jeung indung bapa urang, dulur sakabeh dulur indung bapa urang kaluhur sampai ka handap, sakabeh dulur bapa urang tiluhur ka handap, eta kabeh ku urang kudu dia. Jeung moal sampurna birrul walidain lamun urang teu alus ka jalma anu dicintai ku indung bapa urang, anu pernah diwauhan ku indung bapa urang. Nah maka para hadirin, untuk mendapatkan kesempurnaan tersebut maka orang kudu kafah. Intina orang kudu hubbul jamaah, mencintai orang banyak, mencintai perkumpulan. Bahkan orang eta kudu naon hubbul ikhwan, mencintai para dulur, khususnya dina dulur seagama. Hadirin yang dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, birrul walidain ya sering diulang-ulangnya tentang birrul walidain, namun ya terjadi masalah kurang ditaukidan deui nya, diulang-ulang deui supaya tambah-tambah nancep dina hate urang, supaya tambah-tambah napal dina hate urang tentang naon, betapa manfaatna, betapa muliana, betapa agungna birrul walidain. Tadi diuningakeun bahwa hiji jalma moal bisa sampai ke Allah Subhanahu wa taala angin terkecuali dengan merawat birrul walidain. Jeung moal bisa sampai, moal bisa sampurna dina merawat birrul walidain lamun teu merawat setiap jelma anu berkaitan jeung indung bapa urang dina nasabna. Tingali para hadirin ya, bagaimana Kangjeng Nabiullah Musa alaihi salam lama arsalahullahu ila qaumi, ketika Allah Subhanahu wa taala mengutus Nabi Musa alaihi salam kanu jadi kaumna, sedangkan Nabi Musa pada waktu harita anjeunna nyalira tegaduh batur, maka anjeunna ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Harun akhi usdud bihi azri wa asyrikhu fi amri kay nusabbihaka katsira wa nadhkuraka katsira. Nabi Musa alaihi salam ketika anjeunna mendapatkan risalah minallah, utusan dari Allah Subhanahu wa taala, diutus ku Allah sebagai utusan, sebagai nabi na Allah Subhanahu wa taala, maka Nabi Musa alaihi salam meminta ke Allah Subhanahu wa taala supaya dilapangkan dadana, diluaskan dadana. Dan Nabi Musa alaihissalam meminta kepada Allah Subhanahu wa taala digampangkan segala urusanana, aturanana. Sampai terakhir para hadirin, Kangjeng Nabi Musa alaihissalam, ketika Nabi Musa alaihissalam mengetahui bahwa ia aturan, ia urusan, ia perjalanan moal bisa sampurna angin terkecuali dengan bantuan seorang saudara,
Maka Nabi Musa alaihissalam meminta ke Allah subhanahu wa ta'ala, waj'alli waziran min ahli, waziran min ahli. Gusti jadikan ka kaula wazir, patih min ahli. Betul ke Nabi Musa? Betul ke waj'alli waziran, begitu. Tapi Nabi Musa alaihissalam makin mengikat wazir min ahli, waj'alli waziran min ahli. Gusti jadikan bagi abdi waziran, sebagai wazir, yakni naon, patih, pembantu, li bagi kaula min ahli, daripada keluarga kaula. Tinggal di para hadirin, ieu hiji naon permintaan ti Nabi Musa alaihi salam terhadap Allah subhanahu wa ta'ala, supaya Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan pembantu, menjadikan wazir, patih, partner bagi Kangjeng Nabi Musa ti keluarga Kangjeng Nabi Musa alaihi salam. Naon sababna? Sebab Nabi Musa mual bisa, Nabi Musa ini mual bisa tanpa seorang keluarga, tanpa seorang saudara. Maka waj'ali waziran min ahli Harun akhi. Saha ahli teh? Harun akhi, dulur kaula. Padahal waktu harita ieu Harun naon? Orang dekatna Firaun, pengganti, sebab pengganti bapana Imron. Kan Imron itu disebutnya Firaun teh kan dua boga ieu, naon patihna dua, hiji Haman, kaduana Imron. Itu orang dekat Firaun dua, Haman jeung Imron. Nah, sabada maut Imron, nah ketika Nabi Musa dikandung wafat Imron, nah akhirnya diganti posisi Imron kusaha ku Harun. Tak ieu Kangjeng Nabi Musa alaihi salam meminta ke Allah subhanahu wa ta'ala supaya Harun dijadikan wazirna, wa asrikhu fi amri. Gusti sekutukan ieu Harun fi amri, aifin nubuwah, dina urusan kanabian. Ketika Nabi Musa alaihissalam ngadua ke Allah subhanahu wa ta'ala supaya Nabi Harun diangkat jadi nabi, maka harita kene ku Allah langsung diangkat jadi nabi Harun alaihissalam. Para hadirin, nah akhirnya kumaha Nabi Musa, kok kenapa Nabi Musa make naon, make meminta ke Allah subhanahu wa ta'ala supaya Harun jadi wazirna, jadi patihna, jadi pembantuna. Nabi Musa teu aya kieu sugan supaya kaula jadi pamimpin, supaya kaula jadi kumaha jadi kumaha. Tapi kumaha Nabi Musa, tujuanna nu paling penting dulur ieu kainu sabihaka, kainu sabihaka, supaya Gusti abdi bisa mentasbihkan ka Gusti, wa nadzkuruka katsira, jeung supaya abdi bisa eling ka Gusti, zikir ka Gusti. Maka para hadirin bisa diambil daripada ayat-ayatnya, memberikan paham ka urang, memberikan dilalah ka urang dengan shoriha bahwa urang moal bisa sampai ke Allah subhanahu wa ta'ala, moal bisa urang kagolong ahli zikir, moal bisa urang kagolong ahli tasbih tanpa bantuan menjadi saudara. Kainu sabbihaka katsira wa nadzkuruka katsira, sampai akhirnya maka dengan bantuan Nabiullah Harun alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam menjalankan risalah minallah, menjalankan risalah dari Allah subhanahu wa ta'ala, sampai akhirnya disukseskan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Teu aya nabi anu banyak pemimpin sabada banyak pengikut sabada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada pengikutna Nabiullah Musa alaihi salam. Segala keberuntungan, segala keuntungan, segala keistimewaan, segala karomah, kemuliaan dari Allah subhanahu wa ta'ala anu dipasihkeun ka Kangjeng Nabi Musa alaihi salam, itu natijah daripada eta waj'alni waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri. Harun akhi, maka penting urang kudu ngajaga kana uhuah urang, di mana urang hayang mendapatkan natijah anu halus, buah anu halus. Nah ieu jaga persaudaraan urang jeung duduluran, di mana dulur teu alus ka urang, urang kudu alus ka dulur. Sakitu para hadirin, di mana orang kudu alus, di mana dulur orang teu alus ka urang, urang kudu alus kanu jadi dulur urang. Fa inna ma yataqabbalullahu minal muttaqin. Eta halna dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Diulang-ulang kapungkur Bilal Al-Khawas radhiyallahu anhu, ajeuna sering patepang jeung Kangjeng Nabi Khidir alaihi salam, sering patepang jeung Nabi Khidir. Nah, dina kitab Tibrul Masbuk ya, fi Nasihatil Muluk karangan Imam Ghazali diuningakeun bahwa bertemu jeung Nabi Khidir, liqaul Khidir itu miftahul wilayah, kuncina kawalian. Di mana jelema idza aradallah an yaj'ala
li abdihi waliyan min auliyaihi, di mana Allah rek menjadikan satu hambana nya salah satu wali di antara wali Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala razaqahu liqa'al Khadir. Allah bakal ngarizkian kayak tajalma bertemu jeung Nabi Khadir alaihi salam. Sebab bertemu jeung Nabi Khadir itu kuncina kawalian, miftahul wilayah. Setiap jelma nurek dijadikan wali ku Allah Subhanahu wa taala pasti bakal bertemu jeung Nabi Khadir alaihi salam. Itu Bilal Al-Khawas anjeunna sering ditemui Nabi Khadir alaihi salam. Sampai akhirnya cek Bilal Al-Khawas nanya, "Wahai ya Nabi Allah, wahai Nabi Khadir, kunaon anjeun make sering bertemu jeung kaula? Hayo manggihan kaula." Aya naon di kaula teh disebabkan apa? Anjeun make sering bertemu jeung kaula. Maka jawaban Nabi Khadir alaihi salam, "Bibirri kali ummi." Karena anjeun tukang berbuat baik kan sa kalau jadi indung anjeun. Nah, maka para hadirin, birrul walidain, berbuat baik kalau jadi indung bapak, itu adalah salah satu asbab terbukana makom wilayah kunci kawalian. Maka setiap murid Bapak Ajim ya, diwajibkan pisan, ditekankan kudu daek birrul walidain. Lamun cara urang teu birrul walidain, teu birrul arham, teu silatul arham, teu alus ka indung bapa, teu silaturahmi, berarti keluar tina masalikna Bapak Ajim. Keluar tina masalikna Bapak pajada di dia. Usluk masalikahum tudrik madarikahum. Di mana orang hayang mendapatkan naon au dapatkan ku kersana Bapak di dia Bapak pajada, maka orang kudu usluk masalikahum, kudu suluk dina naon au ditelusuri ku anjeunna. Jalani ku urang seberat apapun, sesusah apapun, segala sesuatu anu dijalani ku anjeunna, maka kurang kudu dijalani di antawisna silatul arham, silatul jamaah, birrul walidain. Luar biasanya kersana pun paman nyaahna kanu jadi umatnya, nyaahna luar biasa. Anjeunna teu pernah sugahnya, anjeunna teu pernah nyaritakeun batur bisuin dengan jelek, teu pernah. Sugan sikulan anu, sikulan anu. Meskipun eta jelema tukang naon, tukang berbuat jelek ka anjeunna, memusuhi ka anjeunna, tapi tetap anjeunna selalu menyebutkan orang lain dengan baik. Tapi salah satu akhlak anu penting ku urang kudu dicontoh ku urangnya. Salah satu akhlak anu penting ku urang kudu dicontoh, anjeunna eta tara keluar tina lisana ngomongkeun batur dengan jelek. Meskipun batur eta sok ngobrol, sok nyarioskeun anjeunna dengan jelek. Nah, maka ieu penting para hadirin. Itu salah satu di antawisna masalik-masalik atawa turuk-turuk jalan-jalan anu penting ku urang kudu ditelusuri, penting ku urang kudu dituruti akhlak anjeunna supaya orang bisa mendapatkan naon anu dapatkeun ku anjeunna. Mudah-mudahan para hadirin dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, urang sing parat jeung anjeunna, ngarencangan anjeunna, terus ittisal nyambung jeung anjeunna parat nepi ka kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, tisim kuring dicekapkeun bae, sakali deui nyuhunkeun doana, ulah pegat hadiahan kersana tambihan susah. Liwas namihan deui imtisalan lil amrinya, imtisalan lil amri. Hadirin yang dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala, teu aya di antara jalmi-jalmi anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala bisa mendapatkan derajat anu tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala melainkan salah satu di antara asbabna birrul walidain. Lamun urang mencontoh, lamun urang ningali kana kisah-kisah para anbiya na Allah Subhanahu wa taala, orang-orang besar itu, mereka itu tidak terlepas daripada birrul walidain. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha pernah bercerita bahwa aya nu dongkap ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, orang tersebut bertanya ke Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwa anjeunna ngabogaan keluarga, ngabogaan kerabat tapi di luar agama. Jadi masih kene beda agama. Nah, apakah kaulah tetap kudu naon, kudu berbuat baik, kene kudu bersilaturahmi ka kerabat tersebut?
Maka jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam, cek Nabi si rahimah wayana naon hubungi ku anjeun, datangan ku anjeun, tepungi ku anjeun saudara anjeun sanajan bari beda agama. Nah, iya para hadirin, pentingnya nu jadi silaturahmi, pentingnya nu jadi biru wasilah. Nah, maka kade urang komo urang sadulur saagama, kadang-kadang komo urang masih kene sanaon saguru nya, saguru sapasantren. Kadenya jaga persaudaraan, jaga persahabatan. Ngan dina kitab Asnal Matolib anu ngaruksak kana persaudaraan ieu naon? Hubbul jah wa hubbud dunya. Hubbul jah cinta kana naon? Riasa, kemewahan, keagungan, kepangkatan, cinta kana pangkat dan sebagainya. Nu kadina hubbud dunya, cinta kana dunia. Tak ieu anu ngajadikeun asbab naon? Anu ngajadikeun asbab pecahna persaudaraan. Kadang-kadang kiai jeung kiai pecah, kadang-kadang naon urang jeung dulur pecah, kadang-kadang kiai jeung muridna pecah dan sebagainya. Nah lamun ditelusuri pasti eta teh akarna ngan kuriji mana hubbul jah wa hubbud dunya. Dina kitab Saidul Khatir karangan Al Imam Ibnul Jauzi ayeuna nguningakeun at-tahassu raaitu ta'ammaltu at-tahassuda bainal ulama. Kaulah berpikir naon anu terjadi saling hasudan antara ulama dan sebagainya. Maka watabaghuduhum saling membencina para ulama dan saling membencina nusanesna dan sebagainya. Tahasud bainan nas, tahasud bainan tabaghud bainan nas, saling benci, saling hasud antara manusia, ulama pada ulama, tukang dagang jeung tukang dagang, ya gitu kan, tukang warung jeung tukang warung, tahasud bainan nas. Maka kumaha paraaitu man sya'ahu min hubbid dunya. Maka kaulah menemukan bahwa sumberna akarna satu, hubbud dunya, cinta karena dunia. Nah maka para hadirin penting orangnya kudu tahabub billah, saling mencintai di antara orang fillahi di Allah subhanahu wa ta'ala. Urusan dunia eta kade ulah dianggap hal anu besar, lain tujuan orang atas atas lain tujuan orang. Jadi tujuan orang satu, at-tahabub billah, saling mencintai kepada Allah, saling mencintai bainana billahi di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan orang sing dikumpulkan ku Allah subhanahu wa ta'ala fillah di anti Allah subhanahu wa ta'ala ku sabab orang perkumpulan di ieu tempatnya, perkumpulan teu aya sanes kena satu untuk mencapaikan ridho na Allah subhanahu wa ta'ala, untuk mencapai mendapatkan kasih sayang dari Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan orang sing berkumpul tahta rahmatillah, tahta ridwanihi, tahta magfiratihi di yaumil qiyamah, di poe kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin nu dimuliakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, dupina dicekapkeun sakitu bae, mudah-mudahan sing ageng manfaatna khusus ka pribades umum ka para hadirin sadayana. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.